Kadamu anna sumbiha il mutlaqo wa syaitu man ilhari kaunuhu taqo wa uqasa lasi au kajuro au saqo au zaydin mamahadil asmadaka wa jahani fi alimi tarkiun sabah wa ujmatan kaina wal manhu aha Zaidin ala salasi sorbuhul tanaka Daka duwaznin ya khusul fiyula Allahibin ka ahmad ya wa ya la Daka duwaznin ya khusul fiyula Allahibin ka ahmad ya wa ya la. Satu lagi, wa mak sarang perkara yasiru anu jadi itu mak alaman eta alam min di alif ti anu ngagaduhan alif zidat anu dizaidahkeun kitu alif lil hakim karena ngakuran palaisa mangka teu aya itu ma yang sori eta narimatan win kada eta nya kitu deui sapertoskeun wazan fa'lana anu kamari nya muannasun biha ari anu dimuannaskeun biha kuha mutlakon kalawan mutlak berarti upami bahasana mutlakon kalimah anu dimuannaskeun kuha kalawan bahasa musonibna mutlakon berarti bade kalimah muzakar atanapi mu'anas kartos deh kalimah anu mana eta kalimah teh di mu'anaskeun ku naon bihain ku ha kalawan mutlak rek kalimahna muzakar atanapi kalimahna mu'anas tah kalimah anu di mu'anaskeun ku naon ku ha anu mana eta kalimah nama rek mudakar atanapi mu'anas maka imtana'a minas sorbi kacegah tina ditanwinan dalam arti talika tingkah jerna kupatah contoh tinggal ameng dinasarahna kana alaiya mudakarin contoh anu mudakar sepertikan katolhata tolhata itu tolha kalimahna udah kar sabab sok dipakai ngaran hiji pame get tului dimuanaskan kunaun kuha tah ketika nalika tingka jerna kudu kupat patah artos te tolhate kan sahabat saha sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana tolah teh di antawisna sahabat Nabi anu mubasyir bil jannah di antara 10 sahabat anu dihubungna ku surga tah tolah teh kan mudakar tapi dimuanaskeun ku naon ku ha ulantaran mudakar anu dimuanaskeun ku ha mangka kacegah dina tanwin tegasna ulah dibaca tolhatun tolhatan tolhatin ulah tolhata bae nalika tingkah jerna ku naon ku patah jaa tolhatu ra'aitu tolhata marortu tolhata itunya hiji tah mudakar auli muanasin atanapi mu'anas kapatimata sepertoskeun patimah imah kalimahna mu'anas da sok dianggo ngaran istri tuluy dimu'anaskeun ku naon kuha ta eta ge imtana amina sorbi kacegah tina naon tan win dalam arti nalika tingkah jerna ku patah sahari patimah
binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, putri baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, punya Zaidan ala salasati wa syartu man il ari kaunuhur taku wa syartu ari syarat nyegahna sepi tinaha kaunu ayana ha syarat nyegah sepi tina ha nya nu nyikate nyikate lataik ting ha bahaya ya anu teu nyikat mah lataik ting naonna ha na diasupkeun digel-gel kaluar bodas naon nyanyikat giginya cukur sokatna di geo-geo bika odol keluar bodas ulahnya ulah ayah nunut aja ngajak sok di selang-selang gitu teh sampai ulah ayah nunundut nundutan ya. Bulu padu-adu kulit padu-adu bulu munah rasana naon eta padu bulu padu kulit ngenah raon dasa ngenah rasana naon eta sare padu kulit padu bulu mata padu kulit ngeunah rasana eta sare wa syartu di mana syarat anu kacegah sepi tina nya anu diasupkeun digeogel keluar bo dah lamun nu nyikat mah teu naon lamun teu nyikat mah ulah tarik teuing naonna nah bisi pingsan bau bau naon bau jahanam bau jurung wa syartu man ila ari ari syarat nyegah sepi tinaha dalam arti kalimah nate kumaha mu'anas ya kalimah nate naon mu'anas tapi teu nganggo ha kamu anasan maka eta ge akur kacegah tina naon tanwin contoh wa imma ayyakuna ala salasati arfin au uzida min dalika fa in kana ala zaizida min dalika imtana min sarfi ka zainab wa su'ad contoh kalimah anu kalimah nama naon mu'anas ngan pedah sepi tina naon tina ha atanapi bisa jadi cenanya ngaran pikeun lalaki kadang sok dipake ngaran pikeun awewe aya deui ngaran pikeun istri sok dipake pikeun ngaran pamaget aya contoh ayeuna kalimah anu zida ala salasa leuwih hurufna teh tina tilu tapi teu nganggo naon ha kamu anasan contoh sebetikan anu mana disukunkan tengah nak sebetikan mana Zainab Zainab itu pikeun saha istri tapi tengah gua hak kamu anas san etate anu zida ala salasa leuwih tina tilu huruf hiji zai dua iya tilu nun opat ba berarti sebarang huruf opat huruf berarti zida ala salasa tah lapas Zainab teh kalimahna mu'anas tuluy teu nganggo naon ha ta'nis
mangka eta oge akur disepikeun tina tanwin tegasna ulah dikumaha ditanwina jaa Zainabu ra'aitu Zainaba marortu bi Zainaba dalam arti berarti labur disepikeun tina tanwin la Zainaba ketika tingkah jerna kunaon ku fathah hartos atanapi aya di seperti mana cenah dina sarana mah kasua suad aya suad sok dipake ngaran aya lagi akur alamat alamat ini bahkan dua nana alam Zainab jeung Suad padi Zainwar tu Zainwar tu Zainab waingkana ada salah satu harupin waingkana muharul kerwasti ma'an mani aaydon kasakor kumalamun teh mati lu hurupna tuluy diharkatan tengah-tengah nak kan ari Zainab ma ayang disukun ke tengah nyata naona iya na Zainab iya berarti iya na dikumahakan sukunkan anu ti opat huruf atanapi lewi titik kumalamun teh amat cenak ingkana muharul kerwasti di harkatan tengah-tengah na ala salah satu arupin tilu huruf di harkatan deui naona tengah na contoh sapertoskeun mana kasakor tah eta tinggal tah aya sakor kasakor atanapi juro sakor aya hajuro wasau sakor seperti lapan juro salam sakor atanapi su'ad Zainab taheta oge kacegah tina naon tina tanwin dalam arti lamun kacegah tina tanwin ketika tingkah JR naku naon kupatan bahkan cenah eta teh berarti kalimahna bisa disebutkan sebutkan Zainab itu bisa disebutkan kalimah aja ajamun itunya wa ujmatun kahinda bahkan lapan dina ajami sebutkan lapan hinda wal man wa haku bahkan kacegah dina tanwin eta leuwih naon leuwih leuwih wajhani bil adami tadkiran sabak wa ujmatan kahinda wal man wa ari dua jalan nyata nganggo tanwin jeung teu nganggo tanwin pil adimi dina sepi tadi keron jadi mudakar sabak anu geus teula nya anu geus teula nya eta nu teula teh berarti lapat Zainab teh kalimah naon muanas bahkan kalimah Zainab teh termasuk ajami aya di nu teula teh kalimahna muannas tapi lain naon ajami berarti lamun lain ajami arabi berarti nya bangsa naon bangsa arab maka silapad kahinda wa uzmatan kahinda lapad indun eta teh hiji menang di kumaha di tanwinan contoh jaat jaat indun roa itu indunda maror tu di hindin biasa di tanwinan berarti jaat hindun jaat hindun roa itu hindan maror tu di hindin sayanya namanya biasa di tanwinan biasa di lapad indun oge di cegah tina naon tanwin tegasna diasupkeun kana guer mun sori nalika tingkah jerna ku naon upatah jaa indun raaitu inda marartu bihinda tah lapat indun nya eta ujmatan seperti tina bangsa ajam lapat indun biasa eta lapat indun mah di tanwinan biasa henteu ditanwinan ngan peda lapad indun
lamun eta lapan hindun dibaca patah tegas nanti ditanwinan lewih naon lewih hak ahad ku lewih hak barahati lewih naon lewih alus walman ku ahad ku nyegah na lapan hindun tina tanwin eta lewih naon hak ngertos te kan hindun hindan hindin sok itu kan. Kan alus kene dibaca Hindu, Hinda, Hinda. Alus kene gitu dipatahkan berarti alamat tingkah-tingkah naona tingkah haji anak kupat tah. Ja'a Hindu ra'aitu Hinda marartu bihin da teta leuwih ahaku nyegah dina tanu leuwih hak tegasna leuwih alus daripada dibaca Ja'a Hindu ra'aitu Hinda marartu bihin bihin di wal ajami wa wa tarifi man haydin ala salasi sarfuhum tana wal ajami ari anu bangsa ajami anu dina wadona anu bangsa ajami yang na'us sarful ismi al ajami wa tarif kacegah tanwin isim anu bangsa ajami jeung tarwa tarifi jeung ma'rifat eta kacegah tina ditanwinan mazid sarta ngaleuwihan hurufna ala salasi ngaleuwihan tina tilu sorpu arinan winan itulah pad ajami. Eta teh intana kacegah cenah tina naon tina tanwin wa syartu ayakuna alaman sabab alaman alala pilisanil ajami zaidan dina lisan azami bajaidan asala sati arupin contoh ka ibrahima wa ismaila lapad Ibrahim, lapad Ismail, itu kalimana lain bahasa Arab, tapi bahasa naon, ajami, ya Ibrahim, Ismail, ajami, da anu bahasa Arab mah, nami nabi mah, nyata Muhammad, itu bahasa naon, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naon deh, Lut, itu bahasa naon, Arab. Soleh bahasa naon Arab artos teh tah sapatoskeun Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, Nabi Yunus, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail sanes bahasa Arab tapi bahasa naon ajamiun. Nah ajamiun tapi jadi alaman jadi ngarannya ngaran Ibro nami Nabi Ibrahim. Nya, beh dia nak orang mah jadi drum, itunya. Daud jadi naon, David. Nya, Ismail jadi Mayo. Nya, Yusuf jadi Yusuf, Ucuk. Nya, jadi ngaran. Tah cenah eta oge kacegah tina naon? Tanwin. Matak dibacana ge lamun dina Al-Qur'an. Wa idib tala Ibrahima. Nya, bi kalimatin fa atammahunna. Wa idib tala Ibrahima bi kalimatin dipatahkeun sinaona? Situngtungna nyata naona? Mimna. Berarti alus ja'a Ibrahim ra'aitu Ibrahim marartu bihim Ibrahima ja'a Ismail ra'aitu Ismail marartu bi Ismail alus kene tingkah jr na ku fathah sabab kalimahna ajami alaman pilisanil ajam jadi ngaran dina lisana orang ajam. Anapun cek orang Arab mah lain dari bahasa Arab tapi bahasa naon ajami tapi cek orang ajam mah cenah naon alam
sabab jadi nggak ngaran bahasa ajar. Kumaha lamun teh mah nya bangsa ajami berarti kumaha lamun tilu hurufna ari Ibrahim jeung Ismail mah kan leuwih tina sabarahiji hurufna leuwih tina tilu kumaha lamun teh mah hurufna tilu berarti lamun hurufna tilu sok sanajan kaayaan huruf anu tilu teh erek alamiah atanapi bangsa ajamiah etama mun soripun etama tiasa narima naon narimatan win kalujam lujam mu ro'aitu lujaman marortu bilujami etama narima naon tanwin kadal jamu rohai tulu jaman maror tu biluja mitu sorry pumakan alaman ajamian etate cenah nya alamnya ajami ala salah sati arupin netapan kana tilu hurufna sawaun kana muhari kuwasina harek diharkatan tengahna ausak kasataro berarti diharkatan naona tengahna ausakina atanapi disukun ke naona tengahna contoh seperti kan kanuhin walutin ya mata nuh lut bahasa Arab Saleh Muhammad bahasa non Arab nuh lut sabaraha huruf tilu huruf nauhun nauhun teh tina nuhun teh asalna nami aslina nabi nuh teh saha ha Abdul Ghaffar asli Nabi Nuh teh namina Abdul Ghaffar ngan pernah naon ngahina saha anjing nya kunaon anjing ayeuna ngagogog ha kunaon anjing ngagogog sabab lamun ngagorowok mah urang nya ngagogog anjing pernah Nabi Nuh ngahina naon anjing ningali anjing mah teh goreng-goreng teuing kitu wajah teh ka anjing eta teh tah langsung ditegor ku Allah naon sababna sabab Nabi Nuh geus ngahinakeun makhluk Allah akhirna Nabi Nuh naon tobat loba sasambatna loba sedihna loba hanjakana bari nauhun teh loba sasam sasambatna loba minta ampunana ka Allah dinamihan we naon Nuh mun peterpen mah si Ariel mah Noah tak pernah ku sadari gitu kan lagu nanya aku segila ini gitu kan aku sebodoh ini gitu kan aku hidup tanpa mu aku ingin hidup bersama mu lah gitu nya menahun tuh menahun gitu menahun tuh menyebut ya tentang tungguan nahun atanapi lutun nya lapan lutun nya itu adalah naon lapan lutun oge okay? Ajami bahkan Arab bahasa Arab Arabi sok dipake we ngaran aya kan ngaran Muhammad Nuh Muhammad Lut kitunya tapi jarang Lut mah nya seureuh mah naon Nuh nya sanamina Nuh halus lamun urang rek neangan nyeun ngaran tina naon tina nabi sabab lamun maot teh mantes sanungan tunkeun Muhammad Nuh ya halus kan ulah teh Firaun mah ulah ya. Ulah ini kena boga naon boga gelar si Zaid lahir di Sumedang sekolah di Spanyol kawin di Inggris gitunya boga budak di Jerman sukses di Amerika
Tuluy maot di jelekong pisan. Si Jaen boga gelar naon tah? Gelang almarhum maot mah. Jadi alus Jaen almarhum. Si orang cobaan isuk-isuk otaknya di tes. Ya. Manuk naon anu loba ean? Hah? Anu loba ean manuk naon? Hah? Bango Ah, jangan nanti masih kayak cang karonek. Harudang. Coba hidai. Naon pang nungguna dina bebek naon? Nungguna dina bebek naon? Sudah mikir lu ngejawab daging bujurna nama kotor pikirana nungguna dina bebek naon bebek na bebek lamun au bean urut bean ini kudu ya ini kudu konek ngaji alfiah mah kudu koneknya orang teh pikiran lakon-lakon kada kadu wasnia khusufila awali bin ka amada waya kaza ka etanya kitu di a jam zu ari zu hartosna nu ngagaduhan waznin anu ngagaduhan wazan ya husu alpila tangtu kana piin augolibin atana pigalin bae nyak itu deui ai kadzalika yam nausor pal ismi idakan alaman tegesna kacegah tina tanwin tapi isim di mana-mana alam wawa ala wazin ya usuh ngetepan kana wazan anu tangtu katangtuan wazan pi'i au golibin atau anu golib kana wazan pi'i nyaeta alaman alam eta oge kacegah tina tanwin tegesna ulah ditanwinan elat napangna ulah ditanwinan sabab ala mia berarti lamun kacegah tina tanwin jeung alam ya nalika tingkah JR naku anaon kupatah contoh Ahmad kuayala jaa Ahmadu ro'aitu Ahmada marartu bi Ahmada nah nya halus lamun urang ngaran Ahmad atau nanti Muhammad bahkan lamun urang boga budak lima ke suatu saat kudu aya salah seji budak anu ngaranna Muhammad atau nanti Ahmad bil barokah bahkan anu ngaran Ahmad jeung ngaran Muhammad mah ulah pati teuing dicarekan berbeda kudu dibagiran ya halus ngaran naon Ahmad mim ba'dihis muhu Ahmad ya jadi 600 tahun sebelum lahir baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah telah memberitahu kepada Nabi Isa alaihi salam dan kaumnya bahwa bakal ada lahir nabi terakhir yang bernama Ahmad yaitu biasa disebut Muhammad anu mana Muhammad wa Allah dijelaskan di Al-Qur'an pecah Muhammad ayat 4 kalimat nah Quran surat Al-Fat surat apa ya Al-Ahzab surat apa ya surat Ali Imran tulis surat Muhammad coba bisa anda buktikan dan lihat dalam Al-Quran
Oh ya lah. Kata napi ya lah. Komo ya lah maya. Jaa ya lah roai tu ya lah marah tu ya lah. Itu kacegah tina naon aduh yang kudu ditahan wina geus we nalika tingkah jerna kunaon kutah lamun ditahan bisa beda makna sabab fungsina tanwin teh engke teh bakal ngarobah kana arti jeung makna teu aya tanwin jeung aya tanwin itu robah maknana walaupun kalimana sami. Wama yasiru alaman min di ari sidat likil hakin falaysa yang sari. Wama yasiru alaman jeng anu jadi alam min di alip tina anu ngabogaan alip tegesna yamna usor pal ismi aidonil alamnya alam anu ngabogaan alif alif naon di dia aliful ilhakil maksuroh alif ilhak maksuroh nya eta teh yamna usor pal naka cegah tina tanwin tegesna ulah dikumaha ditanwinan dalam arti alika tingkah jr napu papa contoh alif ilhak maksuro kaal alko hada alko ra'aitu alqa ya marartu bi alqa fatamna'u min asrfil alamiyah kacegah dina tanwin karena alamiyah wa syibi alifil haq sareng nyarupaan kana alif ilham bi alif ta'nisin kalawan alif ta'nis min jihatin dina jihad anna mafi ilhaq hadi ani ala kauni alamai wa ta'u ta'nis bayan takuti man ismu ala kau alqalqa tan kama taqulu fi habla hablatan alif ilhaq antau kana hiji kalimah atanapi kalimah alam dibarengan ku alif ilhaq maksuro taeta nukitu kacegah tina tanwin dalam arti ketika tingkah jr nakuduku patah ima berarti kalimah-kalimah anu kacegah tina naon tanwin emut kana awal pokok ayat tanwin mutamakin amkan ayat tanwin mutamakin goer amkan ayat tanwin goer mutamakin goer amkan ingat kana pondasi ingat kana masa lalu insyaallah hirup bakal salamnya jadi ingat kana judul minas asor pu atas te asor pu jadi ulah poho aya fungsina tanwin teh pikeun ngabedakeun jeung anu teu ditanwinan sabab nu ditanwinan jeung teu ditanwinan itu mengaruh mengandung kana naon makna naon bedana tanwin jeung kamu ah kan ingat naon ari tanwin mah mengandung makna, ari kamu mah mengandung anak-anak, anak-anak kita. Dan mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Binfa'na bima'lam tanah.